Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya YouTube di mana wae ayeuna. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dina kasempatan ieu simkuring tiasa deui ngalajengkeun pangaosan urang tentang tahfiz Al-Qur'an. Anu khususna ayeuna urang masih berfokus dina episode ieu nyaeta tentang sejarah tahfiz Al-Qur'an. Supaya urang ngarasa kesorangan pasti namanya. Jadi urang yakin yen ieu ngahafal Al-Qur'an teh mangrupakeun salah sahiji jalan ibadah anu tos jadi perjalanan dimulai di zaman Kanjeng Nabi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana mantan teh menjadi penghafal Al-Qur'an pertama ya. Pasti nama anu lewat anu guru nate nyaeta malaikat Jibril alaihissalam. Tah, kamari parantos urang ngabahas tentang kumaha Al-Qur'an eta dihafal di antara para sahabat, dibahas oge beberapa perdebatan para ulama oge hadis-hadis anu ngabahas tentang kumaha kayaan para sahabat dina ngahafal Al-Qur'an. Ayeuna dina episode ieu simkuring bade ngajak rencang-rencang baraya-baraya di mana wae ayeuna tentang ngabahas kumaha sejarah ngahafal Al-Qur'an di era para tabi'in. Di era para sahabat. Punten. Jadi khususnya di era para sahabat Khulafaur Rasyidin di zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, oge Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an sareng Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Tapi anu paling utama nama urang bahas dugi ka zamanna Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu mana mantena janten naon disebut teh anu ngamumule pembukuan Al-Qur'an kitu tah anu ngamumule sanes pembukuan tapi anu ngajadikeun ngarumuskeun Al-Qur'an nu aya di zaman ayeuna. Al-Qur'an teh nyaeta Al-Qur'an Mushaf Utsmani teh insyaallah. Jadi sabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, urang langsung mulai wae aya kekhawatiran tentang hilangna Al-Qur'an sabab seueur para hufaz-hufaz. Jadi dina waktu sarita gitu seueur ka para penghafal Al-Qur'an teh. Tapi sangat disayangkan beberapa hufaz wafat gugur dina narika perang Yamamah di tahun 622 Masehi. Atas saran ti Sayyidina Umar radhiyallahu an, maka Khalifah Abu Bakar marentahkeun Zaid bin Sabit radhiyallahu an anu mana mantenna teh salah sahiji sahabat anu dipercaya kangge ngumpulkeun Al-Qur'an. Awal nama Sayyidina Abu Bakar teh ragu gitu teh. Nah ieu teh kudu dibukukeun apa henteu sabab di zaman Nabi oge teu acan kantos dibukukeun ieu Al-Qur'an teh. Sieun oge kitunya para umat muslim teh jadi teu harapal kana Al-Qur'an, ninggalkeun Al-Qur'an dari masa ieu Al-Qur'an teh terus diabadikeun lewat kitab Al-Qur'an nu aya ayeuna. Tapi akhirnya setelah diskusi panjang, Khalifah Abu Bakar radhiyallahu an ngamumule pembukuan nu dipimpin ku Zaid bin Sabit. Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu an mulai hati-hati ngumpulkeun ayat-ayat Al-Qur'an, hafalan-hafalan para sahabat, oge tina tulisan-tulisan anu aya di zaman harita. Al-Qur'an lajeng disimpen di bumi Abu Bakar, lajeng diwariskeun deui ka Sayyidina Umar, nu akhirna dipegang oge ku Hafsah. Sayyidah Hafsah nu mana manteuna teh putrina Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dugi ka di masa Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, Islam menyebar ke berbagai wilayah. Akhirna Al-Qur'an teh memiliki berbagai macam dialek. Untuk mencegah perbedaan bacaan di Al-Qur'an, Khalifah Utsman marentahkeun supaya pembuatan mushaf resmi gitu tah nu distandarkeun sesuai jeung dialek Quraisy. Sabab ieu Quraisy teh merupakeun sukuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah versi standar ieu anu distandarkeun ku Sayyidina Utsman diperbanyak lajeng dikirimkeun ke berbagai wilayah kekhalifahan. Namun meskipun mushaf ditulis, tradisi menghafal Al-Qur'an tetap kuat. Jadi kitunya. Jadi di zaman Sayyidina Abu Bakar teh pernah aya kapungkur teh perang Yamamah. Ya. Perang Yamamah ieu teh nyaeta perang anu antara Sayyidina Abu Bakar sareng kaum murtadin. Dipimpin ku nabi palsu nyaeta Musailamah Al-Kadzab. Seueur tentara muslim nu berperang
dugikan 70 penghafal Quran gugur sebagai syuhada dina waktu perang harita. Bahkan sami oge sareng korban para penghafal Quran dina perang Birul Maunah di dekat kota Madinah di masa Kanjeng Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Lajeng Sayyidina Umar tadi ngerasa khawatir dengan situasi eta. Maka diangkat masalah ieu teh ka Sayyidina Abu Bakar yang Khalifatullah. Simkuring teh ngerasa khawatir gitu kirang lampunya membahasa urang nama. Atuh ieu teh seueur geuninganan para penghafal Al-Qur'an nu janten suhada teh. Bilih abdi mah ieu teh sieun rusak Al-Qur'an teh lain simkuring ngaragukeun yen Al-Qur'an teh bakal diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi beuting ieu jadi jalana ti Gusti Allah keur ngajaga Al-Qur'an kitu tah. Sehingga setelah diskusi akhirnya Sayyidina Abu Bakar setuju jeung mempertimbangkan manfaatna jeung menerima petunjuk ya Allah Subhanahu wa taala. Maka ditunjuklah Zaid bin Sabit kangge nyusun jarang ngahijikeun ngumpulkeun Al-Qur'an menjadi lembaran-lembaran anu dijantenkeun referensi ku Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Di masa Sayyidina Utsman, negara Islam semakin meluas, banyak negara-negara yang sudah ditaklukkan. Para sahabat oge seueur nu dikirim-kirim ka negara-negara anu ditaklukkeun eta pikeun berdakwah. Nu mana didugikeun ku para sahabat-sahabat nu diutus teh ngajarkeun teh mari make gaya bacaan maranehanana sorangan kitunya. Akibatna terjadi ketidakkonsistenan di antara hiji negara ka negara nu sanes kitunya. Hal ini menyebabkan pertengkaran, perselisihan kitunya kusabab ayana perbedaan pembacaan Al-Qur'an. Akhirnya para penghafal di karangan tabi'in anu oge diajarkeun ku para sahabat di Madinah kitu tah. Akhirna seueur oge tah para tabi'in anu di zaman Sayyidina Umar teh di zaman Sayyidina Utsman teh anu belajar Al-Qur'an kitu tah. Di Madinah zaman harita mah can aya lembaga-lembaga formal zaman kiwari, can aya SDIT, TKIT gitunya, can aya pesantren gitunya. Masih di masjid-masjid we di majelis-majelis gitu. Salah sahiji para tabi'in nu terkenal ngahafal Al-Qur'an teh aya Ibnu Musayyab, Urwah, Salim, Umar bin Abdul Aziz, Sulaiman, Atha, Ammar, Muaz bin Haris, Ibnu Syihab Az-Zuhri, Muslim bin Jundub, Abdurrahman bin Hurmuz, Muaz bin Haris, Zaid bin Aslam, sareng nu sanesna. Eta nu belajar tentang hafal Al-Qur'an di Madinah. Sedangkan di Mekah aya oge para tabi'in sapertos Abid bin Amir, Atha bin Abi Robah, Tawus, Mujahid, Aqramah, Ubaid bin Umar, oge Ibnu Abi Malikah gitu tah. Di Basroh gitu tah. Jadi aya beberapa tempat sekolah gede zaman kapungkur, tempat pasantrenan gede gitunya di negeri Jazirah harita aya nu belajar nate ka Mekah, aya di belajar nate ka Madinah. Jaman kamari mah kan belajar Al-Qur'an teh Jakarta ge bisa gitunya di lembur masing-masing urang ge tiasa gitunya. Tah jaman kapungkur mah kusabab masih keneh terbatas gitunya. Ieu Islam teh pusatna teh di we Mekah, Madinah, oge aya di Basroh. Di Basroh aya para hufaz antara lain Amir bin Abdul Qais, Abu Al-Aliyah, Nasr bin Asim, Yahya bin Ya'mar sareng nu sanesna. Oge aya anu tinggal di Kufah gitunya. Sapertos Rubai bin Khaitam, Haris bin Qais, Umar bin Surahbil, Amar bin Maimun, Abdurrahman al-Silmi, oge Ubaid bin Fadolah, Abu Mur'ah sareng nu sanesna. Kitu tah. Eta para penghafal Quran, para tabi'in. Jadi tabi'in teh para umat muslimin anu kantos pendak sareng para sahabat. Eta disebutna tabi'in. Antara abad ke-1 sampai abad ke-6 Hijriah, juga abad ke-3 Hijriah. Biasanya disebut masa terlalu jauh sihnya, mungkin abad ke-3 mungkin antara abad ke-1 sampai abad ke-2 gitu tah. Eta disebutna masa tabi'in teh abad dekat kaituna tabi'ut tabi'in. Jadi para umat muslimin anu kantos belajar patepang sareng para tabi'in eta disebutna tabi'ut tabi'in. Pami urang etung rata-rata usia jami mungkin antara 100-nya antara abad ke-1 sampai abad ke-3 kirang langkung kitu nya. Nah, dina abad kedua oge ke-3 Hijriah di masa tabi'in oge tabi'ut tabi'in, Islam semakin menyebar ke seluruh dunia. Akibatnya terjadi ekspansi kekuasaan anu nyebabkeun perselisihan dina hal gaya bacaan di antara umat Islam gitu nya, terutama nu para ngahafal Al-Qur'an. Untuk berusaha menjaga kesucian Islam ieu,
metode digunakan adalah metode sanad anu soheh, gaya bacaan yang sesuai sareng rasam usmani gitu ta, dan cocok sareng tata bahasa Arab. Mulai mungkin di zaman Bani Abbasiyah mungkin orang bahas di mas kumaha cara penghafal Al-Quran, program hafal Al-Quran di zaman tabiin, mulai tak aya kiroah sabah ya gitu nya, untuk menyeragamkan bagaimana cara membaca Al-Quran, bahkan mulai dirumuskan ilmu tajwid ya gitu nya. Sebenarnya di zaman iya di zaman sahabat terus mulai gitu nya, mungkin orang pembahasan terpisah tentang ilmu tajwid, cuman di dia uh, orang bahas selawe di zaman sahabat. Tah ngahafal Al-Quran gitunya tetap dilepaskan jeung bagaimana Al-Quran dikumpulkan gitunya di zaman para sahabat gitu. Tah coba orang mulai mendalami kumaha Al-Quran teh metode pengumpulan anak gitunya, kumaha Al-Quran teh make bisa disusun dari ayat 30 juz, ayat 114 surat gitunya, sareng ayat-ayat nanti disusun sehingga gitu. Ya aya salah sahiji penelitian gitunya di salah sahiji sekolah tinggi ilmu tarbiyah anu kantos ngarumuskeun gitunya, urang coba baca dari berbagai macam referensi tentang bagaimana metode pengumpulan Al-Quran. Oke, anu pastinya terlepas dina bagaimana Al-Quran ia dijaga ku para penghafal. Sebagaimana kita ketahui, Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur melalui malaikat Jibril alaihissalam ke Kanjeng Nabi kusabab harita Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam eta mangrupakeun jalmi pertama anu ngahafal Al-Quran. Cukup saja dalil ieu ge. Jadi kunaon ngahafal Al-Quran nuturkeun Kanjeng Nabi gitu, sabab Kanjeng Nabi ge hafal Al-Quran gitu we. Sebagian sahabat oge nulis Al-Quran atas inisiatif sendiri. Hari urang mah gitunya keur anu naon disebut teh simkuring lah anu doif gitunya anu awam gitu terus nuturkeun ka Kanjeng Nabi. Tapi upami saur Felixia Ustaz Felixia gitu kan cenah. Upami misalna simkuring terus jadi janten hafiz gitu kan. Layak gitu ngucapkeun yen oh para ngahafal Al-Qur'an teh teu matak nyalametkeun kana teu matak nyalametkeun tina seuneu neraka gitu nya. Nah, di simkuring mah tetep we bermotivasi gitu nya, urang mah tetep we semangat kangge ngahafal Al-Qur'an terlepas kondisi urang, tetep urang optimis berusaha supaya bisa jadi penghafal Al-Qur'an. Ulah nurunkeun semangat gitu nya, ulah wakatawado da urang mah tawado mah keur jelema anu geus mampu gitu ya. Ari urang can mampu mah tetep we optimis gitu nya, tetep percaya, tetep yakin urang nuturkeun jalan Kanjeng Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Sapertos zuhud gitu nya. Ari jelema miskin mah teu apa ngomongkeun zuhud gitu ta. Jelema beunghar gitu ta. Jelema anu kaya gitu ta kudah juhud. Ari jelema miskin mah rek kumaha juhud gitu nya. Ah abdi kunaon miskin abdi mah juhud. Rek kumaha juhud lamun kondisina ta can cukup gitu ta. Juhud mah ngamaliah keur jelema nu beunghar gitu ta. Nah, ieu ngahafal Al-Qur'an tong sok jadi para misalna nyokot dalil para sahabat ge cenah opatan ngahafal Al-Qur'an, misalnya nyokot dalil nu eta eueuh riwayatna cenah baheula loba ngahafal Al-Qur'an zaman sahabat. Tong akan nyokot dalil nu eta kajabi urang teh geus ngahafal Al-Qur'an. Urang tetep optimis we geus we nuturkeun gitu ta. Ngajaga motivasi supaya urang teh tetep ngahafal Al-Qur'an sabab Kanjeng Nabi oge eta ngahafal Al-Qur'an. Para penghafal Al-Quran pertama itu Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Terus ya kamari terus dibahas lagi masalah eta. Ada orang legend deui. Sebagian sahabat oke di zaman Kanjeng Nabi kantos nulis Al-Quran gitunya atas inisiatif sendiri, bahkan Rasulullah ge marentahkeun ulah ditulis kajabi Al-Quran gitunya. Misalnya hadis yang dikumpulkan di zaman Rasul eta Kanjeng Nabi kantos ngucapkeun kantos bersabda gitu sabab sieun pahili gitu mana Al-Quran mana hadis. Di zaman harita para sahabat teh nulis Al-Qur'an teh aya dina pelepah kurma, lempengan batu, papan-papan anu ipis, kulit atanapi daun kayu, aya dina pelana jeung potongan tulang belulang binatang. Zaid bin Sabit berkata, dina nalika anjeunna teh nyusun Al-Qur'an kitu nya, kami menyusun Al-Qur'an di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kulit binatang kitu tah. Jadi kitu Zaid bin Sabit. Kodifikasi Al-Qur'an yang terjadi di masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq anu ngadorong kunaon mulai ayanya pengkodifikasian ieu penyusunan Al-Qur'an ieu kusabab seueur para kuro anu terbunuh di medan perang hingga ditakutkan
Hal ini akan terus terjadi dan berdampak pada punahnya para sahabat hufaz dan berujung pada punahnya Al-Quran. Jadi beda, ada kuro aya hufaz ya. Ari kuro mah hafal Al-Quran tapi aya nu nyebutkeun teh teu seluruh gitu nya. Jadi apa sabaraha juz gitu tah. Eta kuro aya hufaz mah hafal sadayana gitu tah. Kamari terus dibahasnya mulai tentang para penghafal Quran di zaman Rasulullah SAW tentang perbedaan antara hufaz dan qurra di dia. Nah, di periode Khalifah Utsman bin Affan mulai deh menjadi periode yang kompleks dengan masalah dalam hal kodifikasi Al-Quran ini. Sebab aya banyak sekali perbedaan dialek yang khawatir gitunya seueurna dialek eta akan menyebabkan perdebatan. Akhirnya ku Khalifah Utsman radhiyallahu an dihijikeun kana hiji dialek nyaeta dialek ti mana ti suku Quraisy ya. Ternyata masalah masih berkembang. Masalahna aya oge perbedaan bacaan, oge tulisan Al-Qur'an yang terjadi baik dalam bunyi konsonan maupun vokalnya gitu nya dan keduanya. Sehingga mulai ada penambahan tanda baca, mulai aya titik gitu nya. Kapugur mah jim ha ho teh sarua kitu we sami gitu nya. Tah aku bisi pahili mulai ditambahan ieu mah jim titikna di handap, ieu mah ha aya titikan, ieu mah ho titikna di luhur. Ba ta sa awalna mah sami, ieu mah ba titikna hiji, ta titikna dua, sa titikna tilu gitu tah. Mulai ieu mah ain, ieu mah gin gitu tah. Mulai aya sistem titik, aya mulai sistem syakal gitu tah. Sementara mushaf yang ditulis yang dihasilkan tim Sayyidina Utsman belum dilengkapi dengan tanda-tanda seperti itu sama harita teh. Nah, dari sini mulai berkembang inisiatif umat Islam untuk lebih menyempurnakan Al-Qur'an hingga mudah dibaca seperti ayeuna. Jadi zaman Sayyidina Utsman ge ayat Al-Qur'an teh teu acan ayat titikan, kita acan ayat syakalan. Bahkan pami baraya itu dimana ayeuna kantos ka Madinah gitu nya dinya teh aya museum Al-Qur'an pami telepat gitu. Caket dah mapah baik di mana di Masjid Nabawi gitu tah mapah salit keluar ka caket pemakamanna aduh astagfirullahaladzim gilap nah pemakaman kan aya pemakaman di Makkah aya pemakaman di Madinah teh Baki pami tempat namina teh di dinya caket gerbangna aya museum Al-Qur'an tadinya teh urang tiasa maca tiasa ningal gitunya ieu Quran di zaman Khalifah Utsman gitu ya sareng salajengna. Sanyanya nama Al-Qur'an teh terus dijamin ku Allah Subhanahu wa taala dina Quran surah Al-Hijr ayat ke-8. Inna nahnu astagfirullahaladzim sieun lepat sanyanyana kami nutos nurutkeun Al-Qur'an adzikr teh wa inna lahu lahafizun jeung sanyanyana kami nu bakal ngajagana. Tah mulai dari transformasi Al-Qur'an dijaga dari lisan menjadi tulisan awal nama diorganisir ke Sayyidina Abu Bakar dugi ka Sayyidina Utsman kitu nya. Meski demikian sanyana mah Al-Qur'an teh tos aya dina garansi di Allah Subhanahu wa taala bahwa Al-Qur'an tidak akan pernah berubah sedikit pun. Sanyanyana di masa Rasulullah masih aman ya can seueur berbagai macam kompleksitas atau napi kerumitan dina Al-Qur'an ieu sabab masih mun aya ragu, mun aya naon, mun aya perbedaan masih bisa naros ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sabada Rasulullah wafat digantikan ku khalifah-khalifah mulai muncul permasalahan-permasalahan baru. Khalifah secara yang mulai diselesaikan ku para khalifah secara independen. Hal inilah yang menjadi cikal bakal proses pengumpulan Al-Qur'an. Kusabab di zaman Abu Bakar tadi seueur para hufaz anu wafat di medan perang. Sehingga Al-Qur'an mulai dikumpulkan. Jadi sanyanya nama metode penulisan Al-Qur'an teh dimulai nama di zaman Rasulullah eta tahap pertama. Mulai dikumpulkan ku Khalifah Abu Bakar As-Siddiq eta tahap kedua mulai dikumpulkan. Nah jeung katilu mulai disempurnakeun deui ku masa Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Penyusunan Al-Qur'an atau kodifikasi ayat 6 di mana gitu tah. Eta teh tos dimulai di zaman Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina nalika awal-awal turun Al-Qur'an diturunkeun berangsur-angsur. Nalika narima wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng
ti malaikat Jibril lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngabacakeun di paeunan para sahabat. Kusabab memang Kanjeng Nabi diparentahkeun ngajarkeun Al-Qur'an. Dina surah An-Nahl ayat 44 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilaika dzikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun." Keterangan-keterangan anu mana mujizat di kitab-kitab dan kami turunkan kepadamu Al-Qur'an supaya kamu menerangkeun ka para umat manusia, apa yang telah diturunkan kepada mereka jarang supaya manusia teh berpikir gitu ya tafakarun. Jam'ul Al-Qur'an atau nabi pengumpulan Al-Qur'an merupakan suatu tahap penting di sejarah Al-Qur'an. Al-Qur'an mulai dipelihara dan terjaga dari pemalsuan dan persengketaan mengenai ayat-ayatnya sebagaimana pada ahli kitab tentunya ada beberapa perbedaan gitu ya di kalangan ahli kitab nusanes dan terhindar dari kepunahan. Sanya nama Allah berjanji ngajaga Al-Qur'an teh inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Surah Al-Hijr tadi teh ayat 8. Sanyana kami nugas nurunkeun Al-Qur'an jeung kami bakal memeliharana. Di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pengumpulan jeung penyatuan Al-Qur'an dilakukan dengan dua cara nya. Kahiji di zaman Kanjeng Nabi teh tos mulai aya penghafalan eta di zaman Kanjeng Nabi kamari tos diterangkeun. Kadua penulisan kitu teh. Kedatangan wahyu merupakan sesuatu yang dirindukan oleh Rasulullah. Kusabab eta setiap kali datang wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung ngahafalna oge memahaminya gitu nya. Dengan demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang pertama nu ngahafal Al-Qur'an jeung menjadi suri tauladan dina pengamalan Al-Qur'an bagi para sahabatna. Sabana narima wahyu Rasulullah ngumumkeun ke para sahabat jeung marentahkeun oge para sahabat teh keur ngahafalna. Hafalkeun kumaneh kitu tanya. Ada beberapa riwayat mengindikasikan bahwa para sahabat menghafal jeung mempelajari Al-Qur'an 5 ayat gitu ya. Sebagian meriwayatkan para sahabatnya narimana ngahafalna teh 10 ayat setiap kali bertemu. Mereka merenungkan ayat-ayat tersebut, dihafalkeun jeung berusaha ngaimplementasikan ajaran-ajaran berkandung sebelum meneruskannya pada teks berikutnya. Itu teh para sahabat mah ngaosna teh 5 ayat atau nabi 10 ayat terus diamalkeun terus bari dihafalkeun gitu teh. Urang ge kedah teh ngaji teh kitu tangan kudu maca gitu teh tapi kudu oge ngahafalna oge ngamalkeunana. Ieu teh menjadi alasan kadang keur naon ngahafal Al-Qur'an anu penting mah ngamalkeunana. Para sahabat mah duanana ngahafalkeun ongko naon teh ngamalkeun ongko. Urang usahakeun duanana oge we nuturkeun para sahabat di zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tradisi ngahafal Al-Qur'an terus berlangsung deui ka ayeuna. Secara kodrati bangsa Arab oge ngagaduhan hafalan nu kuat kitu nya. Kunaon cenah bangsa Arab zaman harita teh kuat hafalanana sabab zaman harita kebanyakan bangsa Arab zaman harita teh ummi kitu nya. Teu bisa maca kitu nya, teu bisa nulis sehingga naon teh daya hafalna teh kuat teh tidak saueuh deui cara keur ngajagana kajabi ngahafal kitu nya. Imam Bukhari kantos nerangkeun 7 penghafal Al-Qur'an dina 3 riwayat di zaman Kanjeng Nabi aya Abdullah bin Mas'ud, Salim bin Maqil, Maula Abi Hudzaifah teh, Muadz bin Jabal, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, Abu Zaid bin Sakan, sareng Abu Darda. Tentang hadis kamari parantos dibahasnya. Penyebutan para penghafal nu berjumlah 7 eta tidak berarti pembatasan gitu tah. Karena beberapa keterangan di kitab-kitab sejarah oge sunnah nunjukkeun bahwa para sahabat teh berlomba-lomba keur ngahafal Al-Qur'an teh jeung marentahkeun oge ka anak-anakna, ka istri-istrina, apalkeun Al-Qur'an teh. Kanjeng Nabi ge marentahkeun ka para sahabat hafalkeun Al-Qur'an. Para sahabat ka anakna, ka keluargana kitu oge marentahkeun hafalkeun Al-Qur'an gitu ya. Maksud tina penyudah di atas bahwa naon anu tadi 7 jami dinia teh seluruh isi Al-Qur'an di luar kepala kami patos diterangkeun nya tentang ieu tah. Aya oge nu disebut qura teh tah kitu tah nya. Hadis anu terkenal tentang kunaon cenah di zaman Kanjeng Nabi teh nu ditulis Al-Qur'an nyata hadis nu diriwayatkeun ku Imam Muslim, janganlah kamu menulis sesuatu yang berasal dariku kecuali Al-Qur'an. Barang siapa yang telah menulis dariku selain Al-Qur'an, hendaklah ia menghapusnya. Eta sabda Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Adapun sahabat-sahabat yang menjadi juru tulis wahyu di zaman Kanjeng Nabi teh aya Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Amir bin Fuhairah, Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab, Muawiyah bin Abi Sufyan, Zubair bin Awam, Khalid bin Walid, sareng Amr bin As radhiyallahu anhum. Walaupun demikian tulisan itu belum dikumpulkan gitu ya, sampai kayak di zaman Sayyidina Abu Bakar teh. Kunaon cenah make teh dikumpulkeun menurut Al-Zakasi, Al-Quran tidak dituliskan dalam satu mushaf pada zaman Nabi agar ia tidak berubah pada setiap waktu. Misalnya penulisannya dilakukan kemudian sesudah Al-Quran selesai turun semua, yaitu dengan wafatnya Rasulullah. Jadi di atas juga turun sadayana nyata mulai turun sadayana nyata nalika kanjeng Nabi pada wafatnya. Allah alam bisawab. Kunaon cenah tartibna penulisan Al-Quran dilakukan sesuai tartib atau napi urutan ayat sakumaha ditunjukkeun kanjeng Nabi sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tartibna ayat Al-Quran ieu teh tauqifi menurut ketentuan wahyu sanes ijtihad gitu nya. Artinya susunan ayat sareng surah dina Al-Quran sakumaha lihat sekarang dina mushaf-mushaf teh eta sesuai sareng perintah sareng wahyu ti Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah. Di mana setiap malaikat Jibril alaihissalam membawa satu ayat atau nabi beberapa ayat ke kanjeng Nabi, maka malaikat Jibril teh bakal ngawahyukeun oge Muhammad sanyanyana Allah Subhanahu wa taala teh bakal ngadugikeun oge Muhammad sanyana Allah Subhanahu wa taala memerintahkeun ka anjeun keur nempatkeun ieu ayat teh dina urutan kesekian surat anu. Demikian pula Rasulullah oge narika nyampaikeun ka para sahabat teh ngaletakkeun ieu Al-Qur'an teh setelah ayat letakkeun ayat ngadugikeunna kitu nya letakkeun ayat ieu teh sabada ayat anu ieu kitu nya. Sakumaha diriwayatkeun ke Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma antena nyarios adalah Rasulullah SAW tidak turun kepadanya satu surat, beliau memanggil para sebagian penulis wahyu lajeng mantena bersabda, letakkanlah surat ini di tempat yang disebut begini dan begini gitunya. Proses penulisan Al-Quran seperti ini berlangsung terus sampai Rasulullah SAW wafat. Ketika Rasulullah SAW wafat, Al-Quran telah sempurna dihafal oleh para sahabat dan lengkap tertulis di pelepah, di kulit, kepingan batu, dan lain-lain. Inilah masa awal penulisan atau nabi kodifikasi Al-Quran. Nyata terjadi di zaman Nabi. Secara singkat, faktor anu ngadorong penulisan Al-Quran di zaman Nabi nyata kahiji membukukan hafalan yang telah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Kedua, ngapresentasikan wahyu dengan cara yang paling sempurna gitunya. Gitu tah. Nah, mulai di eta di zaman Kanjeng Nabi sajana deui kamari tos dibahasnya ya ngulang deui we kitu nya ame urang langkung sampurna kitu memahami eta. Kembali ke masa Abu Bakar di abad ke-12 Hijriah terjadi perang Yamamah di mana wafat 70 orang penghafal Al-Qur'an. Mengkhawatirkeun gitu deui ka Umar bin Khattab menemui Abu Bakar lajeng nyarioskeun di mana harita teh Sayyidina Abu Bakar teh tos teu damang kitu nya. Sayyidina Umar ngusulkeun supaya ngahimpun keur ngumpulkeun Al-Qur'an. Awalna mah Khalifah Abu Bakar teh ngarasa ragu, tapi setelah dijelaskeun ku Sayyidina Umar tentang nilai positifnya, ia mulai menerima usul tersebut sehingga Allah Subhanahu wa taala ngalapangkeun dada Abu Bakar lajeng keur ngalaksanakeun tugas mulia eta. Lajeng utus Zaid bin Sabit jeung marentahkeun supaya menangani jeung ngumpulkeun Al-Qur'an ieu. Awalna mah Zaid oge ngarasa ragu, lajeng dilapangkeun oge hatena ku Allah Subhanahu wa taala sehingga sebagaimana halnya Allah Subhanahu wa taala melapangkan dada Abu Bakar sareng Sayyidina Umar. Aya beberapa hal yang terindikasi menjadi sebab dibalik keraguan Abu Bakar. Kunaon cenanya kunaon Abu Bakar teh make ragu. Beberapa indikasi. Yang pertama, Abu Bakar khawatir apabila orang Islam akan mempermudah, ngagampangkeun gitu nya dina usaha nah hayati jeung ngahafalkeun Al-Qur'an. Oge sieun khawatir upami hanya ninggalkeun oge dina ngahafal Al-Qur'an kitu tah sieun umat teh hoream ngahafal Al-Qur'an ninggalkeun kitu tah kesungguhan keur ngahafalkeun Al-Qur'an sabab ngarasa tos aya Al-Qur'an dibukukeun. Yang kedua dari sisi Abu Bakar selalu berusaha agar tetap bertitik tolak dari batasan-batasan syariat, nuturkeun jejak-jejak Rasulullah gitu nya. Sieun bid'ah kitu saur dina Abu Bakar. Mengapa kaula kudu ngamumulai sesuatu anu teu pernah dilakukan ku Kanjeng Nabi gitu tah. Barangkali itu takut terseret karena kondisi bid'ah.
Tetapi ketika menganggap bahwa hal tersebut adalah sangat penting ke kelestarian kitab Al-Quran, sareng mantena mulai meyakini bahwa hal tersebut tidaklah termasuk masalah yang menyalahi ketentuan jeung bukan bid'ah anu dibuat-buat gitunya. Kusabab eta akhirnya beliau Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an utus Zaid bin Sabit. Nah, gitu. Zaid bin Sabit mulai tugasna bersandar pada hate hafalan para kuro jeung catatan nu aya. Nalika Sayyidina Abu Bakar wafat, jadi di tahun ke-13 Hijriah, satahun sabada ucapan Sayyidina Umar ka Sayyidina Abu Bakar, lebaran-lebaran ieu berpindah ka Sayyidina Umar. Terus di Sayyidina Umar dugi ka mantuna wafat. Lajeng musab ieu dipindah deui ka Sayyidah Hafsah putrina Umar. Utsman pernah memintanya kepada Hafsah ketika pertama kali menduduki kursi khalifah. Lajeng disuhungkeun ku Sayyidina Utsman. Saya bisa berkata, Abu Bakar memanggilku untuk menyampaikan berita mengenai perang Yamamah. Ternyata Umar sudah ada di sana. Abu Bakar berkata, Umar telah arang tesumping ka kaula jeung nyarioskeun yen dina nalika perang Yamamah tos terdapat banyak korban gitu nya di antara para kuro. Khawatir kaula mah pamri terbunuh mana para kuro ieu teh bakal terjadi oge di tempat-tempat lain sehingga sieuna teh sebagian besar Al-Qur'an akan musnah. Lajeng ieu Sayyidina Umar teh nganjurkeun ka kaula supaya marentahkeun hiji sahabat pikeun ngumpulkeun Al-Qur'an. Maka kusim kuring ucapkeun we ka Sayyidina Umar teh bagaimana mungkin gitu nya sim kuring bisa nerima usul ieu. Lalu sehingga kaula teh awal sehingga kaula teh narima gitu nya. Lajeng Abu Bakar ngarangkeun engkau teh Zaid merupakan pemuda nu cerdas jeung kami teh teu ngaragukan kemampuan anjeun. Anjeun teh geus nulis wahyu di zaman Rasulullah. Sabab eta pek teangan ku anjeun Al-Qur'an, kumpulkeun Al-Qur'an. Lajeng Zaid bin Sabit radhiyallahu an jawab, "Demi Allah, sekiranya mereka memintaku untuk memindahkan gunung, eta rasanya tidak lebih berat ke kaula tibatan ngumpulkeun Al-Qur'an." Terus sabab eta kaula ngajawab, kunaon anjeun duaan teh hoyong ngamumule sesuatu anu teu pernah di mumule ku Kanjeng Nabi. Lajeng Abu Bakar ngawalon, demi Allah ieu mangrupakeun sesuatu anu alus. Abu Bakar tetap ngabujuk sehingga Allah membukakan hatiku sebagaimana ia telah membukakan hati Abu Bakar dan Umar. Ia merupakan ucapan Zaid bin Sabit. Maka simkuring mulai dengan Al-Qur'an. Ku simkuring kumpulkeun dina pelepah kurma, kepingan-kepingan batu jeung para hafalan-hafalan para penghafal sampai akhirnya kaula ngadapati surah At-Taubah berada pada Abu Khuzaimah Al-Ansori yang tidak kudapatkan pada orang lain, yaitu ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum dugi ke akhir ayat, nyata surah At-Taubah ayat 128. Lembaran-lembaran tersebut lajeng kusim kuring simpen di Sayyidina Abu Bakar jika mantena wafat. Sesudah itu berpindah ke tangan Umar sewaktu masih hidup jeung salajengna di tangan Hafsah binti Umar. Ieu merupakan kaul ti Zaid bin Sabit tentang riwayat pengumpulan Al-Qur'an itu di zaman Sayyidina Abu Bakar jeung mantena hidup. Ada beberapa hal yang mengantarkan pada pilihan Mumtaz mengembangkan tugas kodifikasi ini pada Zaid bin Sabit, yaitu Abu Bakar As-Siddiq mencatat kualifikasi kita Sayyidina Zaid TKJ masa muda. Zaid menunjukkan vitalitas dan kekuatan energinya. Masa muda Zaid menunjukkan vitalitasnya, kecerdasannya, gitunya. Terakhir, atas kalangku 70 menit. Jadi di zaman Khalifah Utsman bin Affan terjadi perluasan wilayah. Itu tadi diterangkan tehnya nugakeun bisa naklukkeun Armenia, naklukkeun wilayah Syam, naklukkeun Azerbaijan, anu kapungkur termasuk wilayah Soviet, dugi ka Irak gitunya. Sehingga Utsman menyampaikan, wahai Utsman, terjadi realitas gitunya. Imam Bukhari nyarioskeun ti Sayyidina Anas radhiyallahu an yang Sayyidina Utsman nyarios terdapat persahan sehingga aya Huzaifah nya nalika harita teh mimpin Sayyidina Huzaifah teh mimpin daerah-daerah nu tadi teh nya Syam, Armenia, Azerbaijan. Wahai Utsman, ya Khalifatullah, cobalah lihat rakyat anjeun berselisih tuh gara-gara Al-Qur'an. Jangan sampai mereka tuh terus berselisih gitunya.
Usman pun berpendapat demikian oge sehingga diajarkan qiraat ke anak-anak gitunya. Oke, anak-anak teh lamun teu diajarkan gitunya bisa tumbuh sedang di antara mereka ada begitu banyak perbedaan qiraat. Ieu dikhawatirkeun. Ajeng Utsman ngirim utusan ka Sayyidah Hafsah supaya nambutkeun mushaf Abu Bakar anu aya di Sayyidah Hafsah. Ajeng Sayyidah Hafsah ngirimkeun lembaran-lembaran eta ka Sayyidina Utsman. Lajeng Sayyidina Utsman manggil Zaid bin Sabit al-Ansari, Abdullah bin Az-Zubair, Sa'id bin Al-Ash, sareng Abdurrahman bin Haris bin Hisham, mana tilu orang eta orang Quraisy, lalu ia memerintahkan mereka agar menyalin dan memperbanyak mushaf. Jika ada perbedaan antara Zaid dengan ketiga orang Quraisy, hendaklah ditulis dalam bahasa Quraisy karena Al-Qur'an turun dengan dialek bahasa mereka. Mulai didinya dikumpulkan sabada geus beres eta non standarisasi Al-Qur'an. Utsman mengembalikan lembaran asli ke Sayyidah Hafsah. Lajeng Utsman ngirim mushaf baru tersebut ke setiap wilayah jeung marentahkeun supaya semua Al-Qur'an atau mushaf lainnya dibakar. Pakai ya Al-Qur'an ti kaula kitu nya. Ti Sayyidina Utsman. Selain ieu hancurkeun Al-Qur'an anu selain ieu mushaf Utsmani. Apa yang dilakukan Utsman telah disepakati oleh para sahabat. Mushaf-mushaf itu ditulis dengan satu huruf dari 7 huruf teh. Kumaha cenah ashabul ahruf ieu gitu nya. Oke, urang bahasa ieu rada panjang tentang 7 huruf sab'atul ahruf. Mudah-mudahan urang lanjutkeun di episode salajengna. Sampai urang ngabahas tentang kumaha penghafal Al-Qur'an di kalangan para tabi'in, tabi'ut tabi'innya di masa klasik Islam. Biasanya masa klasik Islam itu zaman tabi'in, oke tabi'ut tabi'in. Oke di zaman Bani Umayyah di sekitar tahun 3 Hijriah di masa zaman Abbasiyah kayak aya zaman pertengahan oge di zaman aya didinya kerajaan Ottoman teh oge aya Bani Saljuk aya oge Bani di India teh aya kerajaan Bani Mamluk astagfirullah Mughal di India eta zaman pertengahan kayak aya ge zaman modern tah di abad ke-20 zaman modern di zaman Kiwarin bahkan di zaman digitalisasi ini panjang orang hafal Al-Qur'an kayaknya seueur perjalanan panjang secara Al-Qur'an itu cukup kecil episode kesabab terbatasnya waktu simkuring mau panjang-panjang dia atau nuhun karena perhatianana mudah-mudahan ieu tiasa ngamotivasi urang yen perjalanan urang niatan urang keur ngahafal Al-Qur'an teh panjang sejarahna nuturkeun penghafal Al-Qur'an pertama di dunia nyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satajan ditutup simkuring sakumaha biasana ngadugikeun aya rencana simkuring teh hoyong ngadamel pasantren panghafal Al-Qur'an pikeun ngabentuk generasi-generasi Qur'ani anu utamana mah tiasa ngahafal Al-Qur'an oge tiasa tumbuh dina akademisna. Tah simkuring teh hoyong ngadamel pasantren di sanana simkuring hoyong ngambut kitu tah nyewa bumi kitu nya. Ya pasantri mungkin antara 10 urang kitu tah di Bukit Bumi rencana teh mungkin antara bumi 30-40 jutaan setahun yang menyediakan kamar gitu tah dibangun ranjang tingkat gitu ditempatkan ustad dirinya simkuring oge bari mengawasi gitu tah mangga bilih misalnya aya donatur misalnya gaduh bumi simkuring aya di daerah Jatibening Bekasi atau di daerah mana wae di antos wae gitu nya silakan ngontak di non di kolom bio atau tapi di kolom komentar kami misalnya aya oge anu hoyong mas santri teh barangkalina da tacan jadi tacan mulai tacan santri oge mangga di kontak wae rencana jadi cenah sarakola ya usia SMP SMA gitu sarakola tiasa aya SD IT SMP IT ampun SMP IT SMA IT caket di dieu dinten anjingna urang hafal siangna cenah belajar ka sakola sebenarnya urang hafal oge beungina jadi ziadahna anjing di murojaahna santan wengi murojaah oge sareng tadaburna oge kitu tah wengina. Insyaallah mudah-mudahan ieu niat karena Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang tiasa jadi sawios pemanjang estafet gitu dina generasi Quran teh di yaumil kiamah sabab kahirupan urang kan moal panjang kitu nya aya ujung nah hirup di dunia. Mudah-mudahan di masa urang di generasi urang semakin banyak penghafal Al-Qur'an. Atur nuhun ka perhatosanana deuk ca akhir video ieu walaupun minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.